Duh, indung Najmun Nisa Safina. Indung ibarat angin nu ngahiliwir di tengah peuting. Nya kuring nu jadi dauna nu dibawa kaditu kadieu rek dibawa kamana kamana kuring pasti nuturkeun dampal sukuna. Indung papatahna ngaguar kana jalan bener, kuring ngalang layung ngawang ngapu sanajan teu boga jangjang. Duh, indung kumaha kuring malesna kana kaasihna. Sanajan kuring apa indung teu mihak eta ngan saukur bageu kageu nyaah jeung pinter eta nu dipihara. Indung kuring janji hiji poe nu pasti kuring rek teuleum kana kabagjaana. Kanyaan kuring kekendak-kendak. Tasikmalaya 3 Januari 2000.